Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Geus urang kuari mah tumariman mah naon pamere Gusti Allah, keur sugihna pake ka akhirat, susahna pake ka akhirat, sehatna pake ka akhirat, geringna pake ka akhirat, ilmu pake ka akhirat, derajat pake ka akhirat, pikiran pake ka akhirat, wawasan pake ka akhirat. Bangunlah akhirat. Abeh urang ketika ditawaran akhirat teu mugen. Satu ketika Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam keur calik, nuju calik dina kursi kebesaran, nguping suara, suara nu kakupingna, aduh berat amat, aduh berat amat, aduh berat amat. Turun Kangjeng Nabi Sulaiman, suara naon sih ieu? Ka tukang. Ternyata horeganan kapanggih sirem keur mamawa korma. Sirem makan segede sirem, ai korma mah saletik-letik da korma ge tuh korma mah kabawa ku sirem. Digotong ku nyana ku opatan, berat cenah, berat. Kangjeng Nabi Sulaiman langsung, "Assalamualaikum." Salam. Caya cek sirem. Hileuk atuh maneh. Barangnya, oh, tuan raja. Naon maneh berat-beratan? Ieu mawa korma teu kabawa. Atuh maksakeun teuing. Bawa mah nu kabawa bae atuh sireum, cek Kangjeng Nabi Sulaiman. Ulah mamawa nu teu kabawa, cilaka maneh. Hampura, ku lagi nyaho cek sireum teh. Apal bisa, cuman lantaran ieu mah korma pamere di Gusti Allah, menghargai Gusti Allah. Oh, Masya Allah, cek Kangjeng Nabi Sulaiman. Pohara tuh mun cacak-cacak lain ti Gusti Allah moal dibawa ku kula ge, lantaran ti Gusti Allah dibawa. Ih, hebat maneh. Sakitulah pengalaman abdi cak sireum. Jadi Kangjeng Nabi Sulaiman mah paham bahasa-bahasa makhluk Allah, bahasa iblis, bahasa setan, bahasa jurig, bahasa hewan-hewan, termasuk bahasa-bahasa arwah-arwah nu geus mararaot. Paham Kangjeng Nabi Sulaiman. Masya Allah karim. Lamun urang nyaritakeun tentang para arwah, bacaan geura sejarah Kangjeng Nabi Sulaiman, bacaan sejarah Kangjeng Nabi Ayub alaihi salam, belah dieuna bacaan sejarah Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Geus puguh Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kangjeng Nabi Sulaiman, dibawa ke mana kemana? Ke tempat. Ayo bawa, bawa ke opatan. Datanglah ke tempatnya, celek. Cek Kangjeng Nabi Sulaiman, ieu korma segede kieu didahar bakalna beakna sabaraha poe, bulan atau tahun? Can pernah ngadahar korma segede kieu. Janu geus geus mah paling ge sangu, paling ge bubuahan ge lah, urut si kolot dahar ngeclek. Eta ku kula mah dibawa teh paling sapoe, 2 poe, 3 poe seep. Hari ieu mah segede kieu mah wallahu a'lam, beureun sabulan atau 2 bulan. Kumaha seepna wae mah. Tungguan di dieu bawakeun ku Kangjeng Nabi Sulaiman korma hiji gede, hiji gede belah plek diasupkeun ka botol. Maneh opatan tah kuari mah ieu diasupkeun ka botol. Nah ieu korma ieu ieu daharan ku maneh sok geus saseepna. Engke mun beak bebeja deui ka kaula. Beak sabulan, beak 2 bulan, beak satahun, geus maneh teu kudu usaha dibere deui. Nuhun cek sireum. Nuhun. Asupkeun ka botol. Langsung nyana cara ricing opatan di botol. Teu didahar ngan diisep setik bae di mana lapar. Henteu lapar mah teu didahar, asal lapar setik disesep. Geus sabulan ditinggali ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Kok teu robah sih? Masih utuh keneh bae. Tingali deui ku Kangjeng Nabi Sulaiman teh sebulan kemudian, 2 bulan tiga jauhan teu robah-robah. Geus 3 bulan. Nah, ditanya ku Kangjeng Nabi Sulaiman, "Sira, hari ieu korma ti aing kok teu robah sih?" Hampura tuan raja, kula teu wani ngadahar. Pan ai korma nu kamari, korma nu kamari mah ku kula didahar. Ai ieu moal didahar. Naon bedana? Ari korma nu itu mah meunang doa ti Gusti Allah, kula usaha dibere ku Gusti Allah, pamere Gusti Allah, nikmat luar biasa. Ari ieu mah ti anjeun, lantaran anjeun sanajan raja tur nabi rasul deui tetep makhluk. Keyakinan kula mah lain ka makhluk jaka Gusti Allah. Cek Kanjeng Nabi Sulaiman aing muringkak bulu ngadenge sia sireum. Azana moal aya di Cikarang modal kos kieu ya. Atuh sia sireum ngelehkeun urang Cikarang goblok sia. Komo Haji Pendi mah dilihat ku sia ieu. Masya Allah sireum. Hampura jak sireum, kula teu pernah bergantung ka makhluk lantaran lamun kula bergantung ka makhluk ieu korma ku kula didahar di mana seep kula neangan di tuan raja hati cek nya teu hayang-hayang teuing. Sebab segede tuan raja nabi rasul sugih dibandingkan jeung kakayaan Gusti Allah nanaonan mun jadi nyarekan aing. Cek Kanjeng Nabi Sulaiman teu kira-kira sia. Hampura cek sireum teh rasul mah rasul bae. Rasul mah nitah ge ngembangkeun agama, adapun titah ngarizkian makhluk moal kuat. Adapun kita beberean moal kuat. Sebab non? Sebab aya hiji bahasa nu lemah moal kuat ngalawan nu kuat. Nu lemah moal bisa ngalawan anu kuat. Sagagah-gagahna makhluk bandingkeun jeung kekuatan Gusti Allah lemah eueuh nanaonan. Cak sireum roh kula nu Allah, awak kula nu Allah, hirup kula nu Allah, paeh kula nu Allah, segala-gala geh nu Allah. Nah ieu mah kula mendek nganasehatan desa sanes ka tuan raja ka Haji Pendi we cek ieu anu kolot boloon cek ieu. Sireum sia. Nasihat pohara jasa teh sireum. Lantaran kepan kula ge bakal paeh di mana paeh teh Masya Allah karim sok inget we ka bahasa tuan pan tuan pernah nganasehatan tuan raja ketika salah seorang hamba tuan anu hamba tuan teh kapan meuli hiji imah menta transaksi di hareupeun tuan pan tuan pernah nyieun transaksi transaksina teh kapan opat perkara mait meuli imah ti mait anu batasanana aya opat di negara pinuh ku dosa yakni dunia. Nah ieu lah batasanana hiji belah kulon batasanana adalah maut, belah wetan batasanana kuburan, belah kidul batasanana hisab, belah kaler batasanana surga atau neraka. Kadenge henteu ku tuan raja. Sireum sia mondok di mana? Aja jadi kieu sia sireum. Hampura kula sok ngadengekeun pengajian-pengajian di kiai-kiai anu asli, maka kula langsung ngasupkeun ilmu ka jero dada kula sehingga teu pernah menggantungkeun hirup kula ka makhluk. Lantaran makhluk mana anu bisa ngalanggengkeun hirup kula, rizki kula jeung sajabana, maka kula menggantungkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dicokot deui korma ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Ngan kadegeun sia teu butuh mah. Sia teu cokot los. Bikeun ka aki-aki habak ka ditu. Nya mah di imah ge geus mikiran berkat bae nya mah. Tolol teh mah budaknya. Bere habak ka Salim korma tah nya na. Kena diseuseupah. Sanggeus dicokot eta korma langsung ditaliti ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Coba dahareunana naon? Masya Allah, sabulan teu ngadaharna naon kuat. Datang deui Kangjeng Nabi Sulaiman kadinya sireum. Maneh teh ku aing keur diparak sebenarna mah. Henteu bergantung ka makhluk, terutama ka aing. Korma dicokot ku aing, sia di jero botol sabulan, kok ya hirup keneh. Allah Maha Suci. Dengan bahasa subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh, kula jadi sebel. Kula mah asal lapar bae macan eta subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Ji cek Kanjeng nu lain aing ge maca eta tuh subuh. Aisyah jadi subuh. Iyalah, padahal eta bahasa teh ku urang teh sok dibaca di bulan Ramadan. Beuh, di bulan Ramadan mah geleger-geleger. Mau geleger Haji Mamin mah kumaha subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Tambah lapar. Ya karim. Eta bahasa subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Rabbuna wa rabbul malaikat dibaca ku urang, oh pangaruh. Bahkan meureun tambah lapar, tambah gering. Baca ku para solihin dampakna beda, baca ku para aulia Allah dampakna beda, komo dibaca ku para nabi-nabi Allah. Subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat war. Lain bahasa leutik-leutik. Subuhun maha suci Allah, kudusun maha bersih Allah, Rabbuna pangeran abdi sadaya, wa rabbul malaikah jeung pangeran para malaikat, waruh jeung pangeran ruh, bahkan ruh dimanaan ku malaikat Jibril sakapeung waktu. Tah eta bahasa eta di mana-mana jelema endek tapa ka gunung ku guru diberena eta. Babacaanana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikatu. Syekh Zainuddin nu aya di Madura nu 3 tahun teu dahar teu nginum datang ka dibelit ku akar babacaanna subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikatu war. Syekh Syarif Hidayatullah ketika tapa babacaanna subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikatu war. Syekh Sunan Kalijaga ketika manehanana tapa dibere bacaanna enteng subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war. Jadi pendi tapa subuhun kudusun paeh. Mun teu katulungan mah atuh kuari geges isdet. Untung ngatulungan. Babacaan eta-eta keneh, tapi kok jadi barareda. Koreng tergantung makom-makomna, roh korenganan beda. Di Tangerang ka dieu Haji Mamin rohna hampir lesu lamun teu pake nginum di rest area. Rohna teh geus kicep-kicep bae mun teu ngopi. Atuh Haji Pedi mah di rest area, Masya Allah, eta mah tahu nya mah teu neangan anu haneut nu atak terus bae. Rohna lemah. Kita hudang ti peuting tahajud, Masya Allah, roh leuleus luar biasa. Berat. Tapi orang lamun nyaritakeun para aulia Allah geus puguh, para mazahibul arba'ah geus puguh, para khulafaur rasyidin kabelah dieuna para kutubul kutubul aulia. Ya Allah ya Rabb, lamun urang ningali dina kitab Tanbihul Mubtarin aya nu salat saeuting 1000 rakaat, aya 500 rakaat, aya nu 100 rakaat, aya nu 50 rakaat, aya nu 10 rakaat. Haji Pendi mah tahajud 2 rakaat ngan sarakaat heuay. Niatna mah rakaat ini Allahu Akbar ngan sarakaat geus leng-lengan. Ya aing di gunung apa di darat sih sebenarnya. Ya Allah ya Rabbi, roh urang teu tertata, roh urang teh teu tertata. Nah, nu mantak cek Said seorang sahabat naros Abu Ubaidah. Abu Ubaidah anu alhamdulillah kaula pernah jeung Haji Salim ka Yordan ziarah ke Abu Ubaidah. Masya Allah, di Yordan jauh luar biasa. Datang ka ditu terasa panggih jeung sahabat. Begitu ngumpulkeun duit jang kuncena kuncena birigidik mung isin cek mun kula narima duit isin ka sahabat. Sahabat Abu Ubaidah mah anti nya nama kana duit mah nya kudu narima kula. Ya Allah ya Rabbi, bandingkan coba jeung di Banten, ayo coba, atau di Karawang Sekuro embungan dibere duit hese mere duit teh di makom Abu Ubaidah hese mere duit. Kami geus kumpulkeun duit, ya Allah saha nu daekna ieu dikeun ka ieu embung, dikeun ka ieu embung, sakitu geus lobana eta duit dibikeun di luar ge hampir ararembungan. Isin sahabat mah teu maot cek nyana, kami ditinggalikeun ku sahabat Kami mah hayang urusan sahabat teh hayang dipika cinta we ku sahabat, hayang babarengan jaga di akhirat. Kami mah daratang ka dieu teh ningali nonton muzarah teh, ieu teh sarua pada ngadoakeun embung dibere hese dibere duit. Ya Allah ya Rabb, kunaon aya di urang encan jarah geus kepruk-kepruk. Oh, kepruk kuncen aya ku sawe nya pernah jadi kuncen eta. Ayo keur carita perbandingan di ditu jeung di dieu. Ya Allah ya Rabb, meurigak bulu urang. Nah, cek Abu Ubaidah, naon rek ditanyakeun, kunaon urang ieu embung paeh? Ih, atuh babari teh bocah. Cek Abu Ubaidah, babari jawabna. Kunaon? Lantaran maneh ngabangun dunia. Ketika nu dibangun dunia atuh maneh kana dunia ka akhirat embung. Tapi ketika urang ngabangun akhirat atuh teu betah di dunia. Pasti ka ditu bae. Urang ngabangun sakolaan atuh hayang cicing di sakolaan bae. Urang ngabangun masjid atuh hayang cicing di masjid bae. Urang ngabangun imah atuh hayang cicing di imah bae. Urang kawin jeung nu ngora atuh hayang di ditu bae. Atuh kitu bae sih cak Abu Ubaidah, hese-hese teuing sih. Urang ngabangun kontrakan atuh hayang di dinya bae. Nah, ketika urang ngabangun akhirat pasti roh urang hayang ka akhirat. Masya Allah, kaharti ku urang bangun akhirat supaya roh urang teh terus we ka akhirat. Sok ge bangun akhirat. Cara ngabangun akhirat, fasilitas nu dibikeun ku Gusti Allah ka urang. Sugih jang embung-embungan ge, sugih mah bakal sugih bae. Sanajan urang merontah yang sugih, susah mah susah bae. Hayu kajen kumaha ge. Jelema di modalan baheula dagang 100 juta ku bapakna, menang 2 bulan utang 100 juta. Anu kumaha coba hayu? Bagian sugih mah teu bae. Ih, aya deui jelema di modalan ku kula ieu bae nya, aya urang seberang ceurik di modalan ngan saukur 500 ribu, kuari geus boga jongkona loba. Sekian 12 tahun atau 15 tahun ka tukang. Masya Allah, luar biasa. Ayo geus aya bagian sugih mah sugih bae, fasilitas nu aya nu dibikeun ka urang segala-galana kudu ditarima. Sugih nang Allah, susah nang Allah, sehat nang Allah, susah nang Allah, gering nang Allah, dan lain-lain sebagainya nang Allah. Kudu tumarima naon pamere Allah. Fasilitas etalah nu kudu digunakeun pake nyebrang ti dunia ke akhirat. Sakitu sok gerege. Maka ketika Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam diangkat jadi Khalilullah, protes kabeh, protes. Kangjeng Nabi Ibrahim teh kapan tukang nyuguhan tamu nyana antara Suriah Mesir dijieun pos-pos pedagang-pedagang melewati pos jana kudu dahar bae. Antara Suriah Mekah nyieun pos-pos paranti nyuguhan, moal bisa nyuguhan atau pangkat haji pendi mah jajangnya lagi hararese atuh pan sugih berarti Kangjeng Nabi Sulaiman nu matak bisa nyuguhan teh. Nah, lamun hayang nyaho kasugihan Kangjeng Nabi Ibrahim gitu, kasugihan Kangjeng Nabi Ibrahim heulanan anu tertera dina riwayat, embe na nu aya di gunung 15.000 embe. Eta nu aya di gunung 15.000 embe, onta 15.000 onta, sapi 15.000 sapi. Sugan urang mah Kangjeng Nabi Ibrahim teh susah, sugih. Matak ya ada mas nyuguhan, ndek pake nyuguhan naon ai susah. Ndek pake nyuguhan, "Assalamualaikum, Haji Fendi." "Waalaikumsalam." Ya kula can dasar sarua jeung aing. Ndek kumaha nyuguhanana. Tapi lamun ka Haji Salim, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ya kula can dahar. Dahar tuh di dapur sih, sadaekna sia. Jeung piring-piring ngabawa ku sia. Kan ngeunaheun. Datang ka Haji, "Ji, hei kalau tolol budak." Datang ke Haji Jari, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kula can dahar ya. Dahar ayo sadaekna sia, berkat bila perlu. Balik bungkus ku sia. Kan ngeunaheun. Coba ka Haji Fendi, "Assalamualaikum." "Can dahar." Atuh sarua. Nah, ikir carita Kanjeng Nabi Ibrahim teh sugih. Begitu diangkat jadi khalili, cak Gusti Allah, "Anta khalili ya Ibrahim." Protes, setan protes. Boro-boro setan, malaikat protes. Malaikat kabeh protes demo, "Ya Allah ya Rabb, masa si nu sugih jadi kakasih tuan?" Teu kaharti ku mah. Nu sugih jadi kakasih tuan teu kaharti kajian ku kumaha ge. Biasalah mah nu susah, anu geus teu hayangeun kana dunya. Hehe, cak Gusti Allah, urusan hayang jeung teu hayang lain, urusan boga jeung teu boga. Tapi ta'alluqna dunya, ta'alluqna hate kana dunya, ai maneh kumaha malaikat? Teu biasana we waliullah anu sok di guha bae, waliullah anu sok di gunung bae, waliullah anu sok di imah teu boga nanaon. Ih, maneh mah ningali nangan sabelah mata, nu sejen nu sugih. Loba nu ku aing diangkat jadi khalil, jadi kekasih. Henteu, kula mah protes, teu senang lamun Ibrahim dijadikeun kakasih Tuhan, aya nu leuwih hebat tibatan eta, sebab kula neuleuh, cek malaikat, di gunung 15.000 embe, 15.000 onta, 15.000 sapi. Jibril, cek Gusti Allah. Nun Gusti. Cek kakholilan Ibrahim, cek kemana? Mangga Gusti, datangkan Nabi, malaikat Jibril alaihissalam ngarupa manusia. Pas Kangjeng Nabi Ibrahim keur meujeuhna di Gunung Maraban, ilu Maraban. Maraban zohirna doang, hatena mah Allah, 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 Allah. Haji Pendi mah pandagang teh ya, zohiron wa batinan. Kanjeng Nabi Ibrahim atuh henteu pernah dihitung ka nu ngitungan ge batur, henteu pernah nikah hayang batur ka mah. Kanjeng Ibrahim aya aya, eueuh eueuh, kumaha Gusti Allah teu jelas. Kanjeng Nabi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, anjeun di mana ya? Abdi hamba Gusti. Heh, di mana? Hamba Gusti we. Eh, naon ka dieu? Subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Ah, lain deui mah ieu. Lain deui, aya naon ieu? Kula mah sakieu hungkul ieu embe jumlahna, cek masyarakat nu nyaho 15.000. Kula hayang seperti luna bae. Cokot. Cek Kanjeng Nabi Ibrahim, cokot. Cokot berarti mana hayang 5.000? Bawa kabeh 5.000. Aya teh tukang ngangona, "Hei, hodam, 5.000 embe. Geura bikeun tak ka jelema ieu." Malaikat Jibril pohara. Makanya ditongton ku malaikat kan, ditongton ku malaikat. Masya Allah. Malaikat geus gitu. Ya Allah. Urang mau menta boro-boro menta karung 1.000 ka Haji Pendi, menta 5 bae kudu mayar bae. Kudu mayar bae, can orang gratis. Cicing, naon deui cek Kanjeng Nabi Ibrahim? Asana kula lamun 5.000 mah ieu encan cukup, lantaran susuguh kula luar biasa tamuna. Subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Hayang sabaraha deui? Hayang 5.000 deui bae. Eh, hadap 5.000 deui, 5.000 deui bikeun ka nyana. Cak kadang atuh Tuhan ul tukang. Eh, ulah bohong. Sia mah titah ku aing ulah bohong, bikeun. Bikeun. Bikeun cak hadam ambo. Masya Allah. Can balik keneh bae. Can balik keneh bae. Masih kurang. Aya naon deui cek Kanjeng Nabi Ibrahim? Asana kurang keneh ieu kula. Sabaraha deui? Mun 5.000 deui beakeun kabeh. Hei Adam, beakeun kabeh. Nah ieu 15.000 cak batur. Nah ieu mah geus bikeun ka nyana jeung maneh-manehna jang ngangon los ka ditu kabeh. Geus cek Kanjeng Nabi Ibrahim teh, jung beak kabeh teh ieu embena 15.000 gecak batur, kemudian teh tukang ngangona hayang hiji, hayang dua, hayang tilu, loba keneh tukang ngangona, sok bikeun ka ditu kabeh. Tinggal malaikat Jibril we, pan aing mah malaikat. Aing embe dek dikumahakeun. Aing padahal tilok jual embung. Aduh, dek wae dijurukeun ku kanjeng. Hei, ka ditu. Nyana ditongton ku malaikat, cek malaikat di langit, Jibril gerak ngarupa Jibril maneh. Satungtung ngarupa malaikat jelema maneh atuh titah idit bawa embe jang naon. Oke, cek malaikat Jibril, aing geus mau embe ka mana? Ayo geus dah ngarupa langsung set subuhun kudus eta bahasana bahasa subuhun. Mentak lain lalagaan eta wiridan teh. Matak lamun dipake ku urang bahasa malaikat Jibril eta subuhun kudusun. Dibaca ku urang Masya Allah karim loba anu geus kataekan. Naik mobil ya. Lamun ku urang dibaca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikatu warruh. Dibaca terus bisa jadi cepet. Ieu mah kula mah kamari beta mudik ieu jeung Pak Haji Salim ye. Kula lalaunan maca padahal mah teu dihusu-husu henteu. Henteu. Tuh, sia teh mah bohong coba. Sok aja tuturuti tolol. Ya nage hareranan barang datang ke Garut, masa sih ke Garut cuma 2 jam, aneh. Nah, itu teh dicoba, padahal mah teh dihusu-husu, ngan inget bae ka abah almarhum. Jadiahan bae subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat subuhun kudus. Masya Allah, set dipikir-pikir reureun bae di rest area, kebel jasa di rest area. Ja Haji Maminah yang ngabaso heula. Nyana mah rohna lemah jasa. Sarua aja Haji Pendi pohara tah mah, mun teu dibasoan teu datang ke Garut. Tapi sakitu lilana saja maleuwi kok masih cepet bae. Nah, ieu bahasa malaikat Jibril, subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat war ruh. Nyana langsung ngarupa malaikat, kaget Kanjeng Nabi. Ah, mana anta anjeun sebenarnya saha? Jibril. Masya Allah, maksudnya kula diutus ku Gusti Allah kita ngecek kakholilan anjeun, lantaran ketika Allah ngangkat derajat ke anjeun sebagai khalilullah, malaikat kabeh protes ku sugihna anjeun, termasuk makhluk-makhluk Allah di dunia ku sugihna anjeun protes, henteu setuju dengan derajat kekhalilan. Allah mutus kula untuk mengecek, ternyata henteu diengkekeun, menta 5000 tah, 5000 tah, 10.000 tah. Ternyata malaikat kabeh kuari geus ngohekeun bahwa anjeun teh berpangkat khalilullah. Ah, cek Nabi Ibrahim, teu perlu ku makhluk kula. Makhluk mah sanajan malaikat dek percaya dek henteu, nu penting mah kula mah jeung Allah tuh. Kitulah jelema luhur. Ya Allah ya Rabb, lamun urang nyaritakeun seputar jelema luhur, kapan manusia teh aya tilu tahap, aya hayawani, aya rohbani, aya robbani. Ketika manusia berpangkat hayawani, cara urang ibadah teh hiji kudu make baju bagus bae, dua kudu loba jelema bae, katilu lamun teh mah teh hayang kalem teu cumpon. Beh, eta bedek berjamaah bae Haji Pendi maka masjid. Hei dak dak, ayo berjamaah. Ayo aing aing imamna. Beh. Iyalah eta ibadah anu pangkat hayawan ieu mah diragukeun asup sorgana nu kos ieu mah. Nomor kedua berpangkat rohbani, ieu mah geus naik ka pangkat solihin ruhbaniyah. Nyana mah loba jelema sakitu, sepi sakitu, baju bagus sakitu, baju goreng sakitu, seubeuh sakitu, lapar sakitu. Iyalah disebut da pangkat solihin. Wah, istimewa ya mah rohbani. Nomor katilu mah robbani. Robbani mah malaikat di neraka neangan nyana teu kapanggih. Malaikat Zabaniyah neangan manehanana teu kapanggih. Terus bae malaikat neangan, neangan saha maneh? Ieu pulan anu robbani teu kapanggih jeung dikanarakakeun teh hese. Usul malaikat Zabaniyah ka malaikat Ridwan, Ridwan, ayo henteu ku pulan, pugu aing ge neangan ieu di sorga teu kapanggih. Ku aing teh diasupkeun ka sorga, diteangan ku aing di mahsyar teu kapanggih. Ahli neraka malaikat neangan nyana teu kapanggih, ahli sorga hasil sorga malaikat Ridwan neangan nyana teu kapanggih. Di mana kasih jelema? Usulnya lah ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, ieu catetanana geus aya di dieu ieu tah jelema mah, tapi ieu di neraka eueuh, di sorga eueuh, di mana ayana? Hehe, cek Gusti Allah, pan nyana mah pangkat teh rebani atuh kumaha aing bae sia. Ih, urusan atuh mah aing bae. Ah, eta matak aya di Jakarta toko rebani cangcut malulu. Teu beres ka Jakarta. Nah iyalah saha nu pangkat Rabbani, kutub Rabbani wal arifus somadani, para aulia aulia Allah, Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili, Syekh Abdul Salam Al-Masyish, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di urang, para aulia aulia Allah nu diangkat jadi kutubul aulia pangkatna wal arifus somadani Rabbani. Heseun malaikat di neraka neangan nyana, heseun malaikat di sorga neangan nyana, kapanggih-kapanggih bebeja ka Gusti Allah. Cak Gusti Allah, jana mah teu hayangeun neraka, teu embungeun neraka, teu hayangeun sorga, hayang ge jeung aing atuh, keur jeung aing bae kumaha aing nyana. Masya Allah. Nah, ieu urang cerita seputar ruh. Ruh urang aya di mana? Apakah di hayawani, apakah di rohbani, apakah di robbani, apa di rohbani? Deres kene masih hayawani, hayang kalem ge masih kene susuitan nya nandek salat ge. Susuit salat, susuit salat. Eta mah dek salat teh susuitan tolol. Hayang kanyahoan ku tatangga pablon. Nah, deris keneh lah, masih keneh salat keneh bae sanajan ka neraka engke wayahna mah dicabut ieu. Tetapi lamun enggeus kafir, musyrik, munafik, geus teu mengakui kanu nyieun diri urang ieu nu cilaka jasa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyaritakeun sepeter ruh atuh pan aya parantina jang urusan roh, urusan awak mah gering dokter, ngurusan ruhani gering atuh kiai. Kiai nu mana cenah? Atuh ka ditu ka kiai Golkar, coba sih ada tuh. Atuh urang kan bego kudu salah. Eh, naon sih? Ieu roh kura gering ieu. Eh, geus sarua cek nya. Eh, nonton bola bae bareng atuh di dieu tuh. Gitulah para jamaah, aya bagian-bagian anak moal melenceng kajen kumaha ge ahli na aya bagian ruhani anu nyahoeun nyana roh ieu mah kieu, roh ieu mah kieu. Insyaallah aya jasa nu nyahoeun. Nu mantak teu sembarangan mursyid mere wiridan teh ieu mah cukup sholawat be, sholawat be, sholawat ieu. Mun cara obat cukup ku bodrek, cukup ku prokol, cukup ku naon deui kitu ngaranna dan lain-lain, obat warung lah. Engke geus rada kronis, nah karak naik engke ka dokter. Gitulah ahli ruhani. Jadi kesimpulan nama awak urang mah jasad, ketika roh geus keluar, digotong, dikubur, seminggu 2 minggu buka ku urang getih nana geus eueuh nanaon. Sebulan 2 bulan tulang taleng geus eueuh hargaan. Nu kuari di mama-mama, di buya-buya, isuk pageto mah di latungan. Nu kuari di komandan-komandan, isuk pageto hileudar. Nu kuari dipoles ku urang, boh awewe mah moal ti mimiti putih koneng hidung. Wah, para jasa isuk pageto beak pokona mah kajen ku kumaha ge. Jadi kebanggaan-kebanggaan ayeuna ludes di jero kubur. Ruh urang anu baheula Allah nyarios wa nafakhtu fihi min ruh. Mantak aslina awak urang, aslina jasad urang mah lain awak, lain awak. Wa amma haqiqatuka fahiya mutawariyatun khalfal izdiwaj. Panjang mun urang nyaritakeun ruh jeung di diri urang aya ruh, bakal nikmat urang menyaritakeun ruh, bakal nyaho urang ka makom-makom manusia-manusia anu boga makom, boga hal, pangkat-pangkat manusia kateropong ku ahlina. Urang mangan sakadar nyaritakeun tur paling ge urang mangan sakadar cinta ka ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa adnan nasib at-tasdiq wa taslim. Panghandapna bagian kewalian tentang ruhani geus bae urang mah pasrah jeung percaya. Sebab naon? Urang nyaritakeun tentang zuhud, nyaritakeun tentang riyadhah, nyaritakeun tentang mujahadah, ngan sakadar di bibir ngalaksanakeunana mah hesena luar biasa. Mun tadi dicaritakeun seputar sireum urusanana zuhud, seputar Kangjeng Nabi Ibrahim urusanana zuhud, urang mencaritakeun Kangjeng Nabi urang kazuhudanana muringgak bulu. Ketika seluruh batu nu aya di Mekah, seluruh batu nu aya di Madinah, wakila seluruh batu nu aya di jalan-jalan cai Gusti Allah dek dijadikeun mutiara sok keur anjeun Muhammad. Kangjeng Nabi Muhammad ngalengis, teu hayang abdi mah mutiara, hayang ge abdi mah caket sareng Gusti bae. Umat abdi ge ulah dibere nu kos kararitu, cukup deket jeung Gusti. Dunia nu bakal ditinggalkeun eueuh hartina dibandingkeun jeung akhirat. Sakitu Gusti Allah teh. Geus urang kuari mah tumariman mah naon pamere Gusti Allah, keur sugihna pake ka akhirat, susahna pake ka akhirat, sehatna pake ka akhirat, geringna pake ka akhirat, ilmu pake ka akhirat, derajat pake ka akhirat, pikiran pake ka akhirat, wawasan pake ka akhirat. Bangunlah akhirat. Abeh urang ketika ditawaran akhirat teu mugen. Nah, ieu urang di zaman Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geus sabaraha siksa Allah anu ku urang karandapan kadeuleu. Tsunami teh, gempa teh, angin teh, poek teh, gunung teh, eta kunaon? Ku sebab teu percaya ka Allah atawa ka hukum-hukum Allah. ngalecehkeun ka hukum Allah. Geus biadab manusia teh, diciptakeun ku Gusti Allah tapi teu percaya ka Allah, dibere hukum ku Gusti Allah tapi nyieun hukum sorangan. Iya, siksaeun siksaeun. Anu mantap kurang hati-hati kuari, Masya Allah, rempan rempan das. Baheula nu mabok dengan digrogol doang di lapangan Banteng di Jakarta, tapi kuari mah nu mabok di handapeun Tangkalawi, hareupeun lima urang, gigireun lima urang. Baheula nu zina teh di Jakarta, di Bandung kota gede, kuari mah di lembur-lembur. Baheula mah nu maling teh copet ayeuna di bus kota Gamadi jeung sajabana, kuari mah pamalingan di imah urang. Baheula mah hayang nonton film teh kapan di gedung aya gedung film, kuari mah ieu layar film di babawa ngaji, Layar film di babawa kiai nu mawana gede keur ngising ge nonton film bae deh. Iya, kumaha lalakona. Hese kasadar baru dek jadi wali. Aya nu ngomong kieu malah mah kiai, asana kula mah lamun ka mana teu mawa HP teu betah lantaran asana pareumeun obab dabo. Eta kiai pohara jasa, Masya Allah, lain pepegatan jeung makhluk, lain pepegatan jeung dunia, endahan naon gitu ngaran nyieun jaringan. Tapi nyana dek ngembangkeun agama, ngembangkeun ilmu, moal bisa. Ilmu Allah moal bisa pakai jaringan zohir, ilmu Allah mah make jaringan batin. Ta'aluk galbu urang ka Gusti Allah, deket urang ka Gusti Allah, makin kapercaya ku Gusti Allah, makin deket makin kapercaya. Di mana urang bus kadinya ayalah dina ma'rifatullah wa rasuluh. Allah geus percayaeun ka urang sebab dek dikukumahakeun ge nyana di bawah lindungan Allah. Lain make jaringan, make organisasi gaji supaya loba, wow, pakai surat undang terus dihubungan dihubungan, capek ngaji kos gitu. Emang ulah kena kiai gitu, lain ulah ngan kena nyeri hate nyieun undangan 1000 nu datang 100, 100 ge jeung tihang aya 10, berarti 90. Capek. Maning diri urang nah bersihan, deketkeun ka Gusti Allah, pegatkeun urusan dunia, pegatkeun urusan makhluk, eta mah hate hayu bae ka Gusti Allah, makin mencrang herang, mencrang herang, mencrang herang, mencrang blus. Indah, teu meunang ngadenge tongtrong ngaju ngorenjak bae. Ngorejat asal gede tongtrong ngorejat, kok mau nu jualan tongtrong ngorejat jasa terus gitu. Tah eta bersih hate garena, Masya Allah. Kuari mah tung ti mimiti kiai geus kos kararia, komo pamarentahan aju nu negor ka pamarentah eueuh. Di zaman Gus Dur mah dibuka lebar-lebar teh, weh, demo teh dibuka sakahayang. Nah, ayo hayang nyaho cak Gus Dur kumaha, kemudian dipanggil, diterima, sok adu argumentasi, dibuka lebar-lebar teh di zaman Gus Dur. Ulah aya sekat antara pemerintah jeung rakyat, sebab lawan pemerintah teh dek urusan rakyat. Lamun aya hijab aya sekat, dek kumaha ngurusan anak. Dibuka lebar-lebar, hah, demo diunggal negara, diunggal kampung, ayo. Ngan demo ulah sademo-demona, siapkeun argumentasi, madah tanya argumentasina. Ya, dijawab ku Gus Dur, makana kieu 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 kieu, makana kieu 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 kieu, kumaha maneh tuh anu teu cair kabeh. Dibuka lebar setelah Gus Dur langsung SBY masih aya keneh 60% demo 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 masih aya keneh. Diganti ku ari ku presiden urang terkurus sedunia. Oh, masalah, oh, masalah emang presiden urang kenyataannya kos gitu. Oh, masalah eta ge cak nu lintuh ngomong gitu ge. Kumaha tak kuari? Kuari tidak ada demo, bahkan hampir hampir undang-undang kembali ke zaman Soeharto. Namun demo bisa tembak tempat. Encan sampai kadinya mangan direncanakeun teu meunang, sekat makin jauh. Di zaman Gus Dur dibuka sekat, rakyat jeung pemerintah tidak ada sekat. Hehe, pokoknya mah nanya naon beurang penting silahkan silahkan di zaman Gus Dur mah. Tapi kuari awas demo-demo, awas informasi dan lain sebagainya. Emang kuari kuah gitu sieun. Jadi geus teu wani kuari mah nyara baris nyarana bae urang nonton nyana. Teu bisa dek laporan. Lamun anak geus teu bisa laporan ka bapak deuk kumaha jadina? Kula masuk inget ka dongeng baheula di zaman gitu di India, di India. Di India zaman tabiin. Aya seorang pemimpin India Islam. Harita keur carita poho ngaranna. Nyana nyieun lukisan. Wuh, gede jeung bagus. Lukisanana gandrung kan di India mah gandrung tanggal gandrung. Lukisan tangkal gandrung nu gandrungna keur meujeunna buahan. Didinya aya manuk enclak di buah gandrung, kemudian bari macok kitu ta lukisanana. Woi, indah jasa, bagus jasa jeung gede, tempelkeun di hareupeun istana raja. Ku abe punggawa-punggawa mun kiwari mah bangsat itu kerabat-kerabat kerjaan wae di istana ningali jeung supaya itu mengomentari. Wabeh komentarna eueuh nu mistek bagus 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 hebat, hebat. Memang bener bagus. Kuari diundang di kalangan tokoh masyarakat, geus giliran pejabat ngabaguskeun kabeh tokoh masyarakat konglomerat kabeh diundang supaya neuleuh lukisan tersebut. Wow, anu teu ngalem gua beh memang bagus, gua beh ngalem jeung bagus. Kuari ti kalangan rendah si miskin, si miskin salembur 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 cokotan coba si miskin kumaha terhadap lukisan ieu. Begitu neuleuh si miskin mah tuh ngaranna ge miskin ieu jeung bodoh kan atuh teu bisa ngadilai nya. Ngan aya salah saurang, salah saurang miskin jasa cumplang campling tanya seorang ieu bagus ieu bagus ieu bagus tah si eta kumaha ieu lukisan. Cek ulama ieu lukisan teu bagus. Kabeh kaget atuh. Wah, sana dibunuh cenah mah kurang. Teu bagus cenah ieu lukisan, bahkan salah. Panggil ku raja. Ke berani amat ieu ngateu baguskeun jeung nyalahkeun. Sedengkeun ieu karya seseorang anu luar biasa. Aya anu ngalukisna. Burum. Di pelebah mana teu bagus jeung pelebah mana salah na ieu. Raja ge sarua bingung. Panggil. Coba nyatakan di hadapan manusia, di hadapan manusia. Kira-kira ieu lukisan bagus apa jore? Jore. Si miskin ieu beranian amat miskin. Kira-kira ieu bener apa salah lukisan? Salah. Nyatakan coba kuari di hadapan masyarakat, di hadapan penggede-penggede ieu. Kagorengan jeung kesalahan jelaskeun. Cek nyana teh kieu. Ieu tangkal gandrung, aja tangkal gandrung na keur buahan tere dipanen berarti mondoyot. Kemudian aya manuk mah di mana ge, di mana enclak teh ti konfirmasi heula. Setiap dienclakan ku manuk tangkal pare, tangkal gandum jeung tatangkal pasti ngeloy. Jeung manuk mah biasa sok ngadaharan bebas, biasa barang dahar sebab ngaranna ge manuk. Nah ieu dideuleu ku kula tangkaina teu ngeloy. Nomor kadua manukna bangun isinan. Ieu salah ieu ngagambar kos kieu teh. Wah kabeh, uy bener oge jadi cek jelema. Bener oge. Eueuh hiji tangkal anu disinggahan ku manuk kemudian eta tangkal ajeg bae salah atuh nu kos kitu mah. Nomor kaduana gimana manuk barang dahar kadinya ulah isinan ieu mah gambar manukna teh isinan lantaran anu dilukis teh tukangna. Jadi berarti keur macok ka ditu tanda bahwa ieu manuk teh isinan. Ieu salah raja. Tanya deui leuwih jerona deui kumaha ieu maksudna. Ieu teh kapan gambaran antara rakyat jeung pamarentah. Hartina pamarentah teh ieu tangkal gandrung anu siap dipondoyotan ku masyarakat. Kemudian hartina gambaran manuk eta adalah rakyat. Di mana bae rakyat mah deuk encrakna jeung iraha bae. Geus di mana-mana ieu teu ngarasa beban tangkal gandrung dientepan ku manuk teu ngarasa beban berarti eta teh tangkal anu bangkawarah blon eta tangkal burum raja. Begitu ditangkap kula mah tangkal cak cenah. Lain raja. Ieu mah tangkal nu bloon. Belah ditu nama ya raja. Bisa fakir teh bisa miskin. Ieu teh manuk gambaran rakyat anu deuk singgah menta diurus ku tangkal gandrung, sebab di tangkal gandrung aya potensi. Geus di mana tangkal gandrung dientepan ku manuk, kemudian tangkal gandrung na ajeg bae, berarti ya tangkal gandrung teh ya henteu tawadu. Tangkal gandrung nu hebat mah di mana dientepan ku manuk pasti kudu ngeloy, berarti ya tangkal gandrung teh gandrung tawadu. Geus didinya dipersilakeun manukna dengan bebas jatuhanana. Kitulah gambaran antara pemerintah jeung rakyat, cukup gambaran gandrung jeung manuk ge. Nah ieu bah baheula bae tangkal gandrung geus dilukis baheula eta dientepan ku manuk tangkal gandrung ajeg bae kuari boh komo kuari komo kuari kumaha meureun teh ngagambarna kuarinya urang antara tangkal gandrung jeung manuk asana meureun digambar deui hiji deui di handap di hiji deui di dua di dua tilu opat lah di handap aja lemah opat nu hiji mawa kokoprak geus aya manuk kokoprakan nu hiji mawa tambang nah besi aya manuk geus tambangan bae nu hiji deui mawa rante nu hiji deui mawa peso. Meureun gambaranna kitu kuari mah tah deuk nyalametkeun gandrung boh di handapna tuh baheula mah eueuh di handap ngan sakadar tengeloy doang geus jadi kecaman masyarakat. Begitu dipanggil si miskin teh dek disiksa, aya anu ngabela ulah disiksa sebab ieu deuleuh heula kehidupan sapopoena. Barang diteliti horenganan kanyahoan ieu waliun min auliyaillah. Kulantaran kanyahoan wali akhirna raja sieun menta hampura, maka ieu lukisan diganti ku mah. Setelah raja nak menta hampura dididik ku eta wali kuari eta dibelem lukisan nyieun deui ku lukisan anyar. Masya Allah, tangkal gandrung dientepan ku manuk, manuk nu entep di dieu lain hiji anu endek entep ge aya deui nu endek entep di dieu loba jasa manuk. Tangkal gandrung nang ngeloy bari jeung loba neta tanda bahwa siaplah pemerintah endek mere dahar ka rakyat beuk urusan rakyat bari aya dina katawaduan. Urang mah lamun neuleuh lukisan teh salukis-lukis teh bae. Urang lembur mah teu nyaho maknana. Lamun lukisan aya nu hargana samiliar, lamun lukisan nu hargana teh 10 miliar, lamun lukisan aya nu hargana teh 100 miliar, urang mah paling ge jebi nanaonan. Sebab naon tuh? Urang mah teu nyaho lukisan naon maknana naon. Lamun abstrak kumaha mana abstrak mah geus teu paham. Urang lamunnya ningali lukisan-lukisan sufi ti Turki, ti Baghdad, maka harti ku kabehan ge. Lukisan jelemana, lukisan alamna, lukisan luhurna, lukisan segedegeunana, lukisan teu kaharti, tapi ku jelema anu nyupi maka harti. Oh, ieu lukisan eukeur ektasi poho ka alam dunia, hanya mengingat ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Jabarkeun ieu lah sosok manusia kieu, ieu lah dihandapna, ieu lah luhurna dan lain sebagainya. Ta eta keabstrakanana eta lah nu mahal. Nu mantak di Baghdad teh aya lukisan anu geus ratusan tahun dijual 100 miliar, 100 miliar lukisan. Lain lalagaan lukisan. Urang mah ngalukis teh ieu naon ieu lukisan? Ieu kareta jeung kareta tabrakan. Masya Allah. Guys, jeung deui balikeun deui. Ieu lukisan naon ieu? Ieu ieu jelema. Heeh. Pan ieu beuteungna gede. Ieu beuteungna gede. Nu ngagedean beuteung sa? Tah ieu nu ieu ieu. Oh. Berarti ieu mah jinah heuh, tang bisa urang beuteung gede dilukis gendut burung gak bapak. Urang lukisan teh kos sekarang itu bae. Masya Allah, Masya Allah. Nah, iyalah kubang kawarahna umat-umat nu baheula mempertahankan kakufuran. Sanajan Allah ngutus nabi, ngutus rasul mawa mukjizat, kadeuleu kunyana mukjizatna tapi teu percaya. Atuh di zaman Kangjeng Nabi urang ge, urang onam kuari teu ningali teu ngahadiran mukjizat Kangjeng. Kapan Abu Jahal mah ningali ngahadiran mukjizat Kangjeng Nabi nyahoeun, lamun dicurug Kangjeng Nabi kaluar cai nyahoeun, lamun ketika Kangjeng Nabi kaluar jelema harareas nyahoeun, lamun bulan di hareupeun ku Abu Jahal turun ka handap beulah nu hiji asup ka dieu, nu hiji ka asup ka dieu, kaluar deui maca syahadat langsung indit deui nyahoeun, lamun onta ngobrol jeung Kangjeng Nabi nyahoeun, lamun eta tunggul korma teh ngahinghing ceurik menta suaka ka Kangjeng Nabi. Eta mukjizat-mukjizat Kangjeng Nabi luar biasa, nganj kanyahoan ku kabehan, kehadiran ku kabehan, tapi ku bakawara mah bakawara bae. Urang mah kuari sakadar dongeng ti kiai di berzanji aya dongeng nu matak dieuweuh deuk dieuweuhkeun teh berzanji teh ku Muhammadiyah bid'ah dolalah teh teh kajian di bidah-bidah ge urang nyaho ti berzanji. Al jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubariku alaih. Abtadi limla bismi dzatil aliyah mustadran fi barakati ala ma ana lahu aula. Terus dibaca ku urang walam macam min hamli. Terus dari urang kan ngeunaheun. Geus aya Syekh Japar anu nyieun dibid'ahkeun ku Muhammadiyah jeung teuing. Sebab naon? Urang nyahona ti berzanji. Beh, dibaca ku urang berkahna luar biasa. Baca ku urang muludan berkah mah ulah wakah heula berkat nu jelas mah meunang. Sia mah kadinya bae heran. Tuh berzanji teh lain hayu kurang diasupkeun ka jero hate, tungtungna mah manggul berkat. Tapi eta ka berzanjina teu hormat sia eta meunang cau gede ti berzanji. Sia eta meunang anu ti berzanji, tapi ka berzanjina teu ngahormat bloon amat. Baca kurang. Masya Allah. Urang lamun maca wa kim bihi min nasabin taharahu Allah ta'ala min sifahil jahiliyah arazil ghairan ku fi mawdi'an wa eta kan ngeunaheun urang. Oh, sejarah Kangjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi. Tah dibaca walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhur aqwali mukhtalifatil marwiyah tufiya bil madinati syarifatil munawwarah Abu Abdullah wa kana qad cek kula mah nyetalar kos kitu teh ti leutik. Geus sombong amat, emang sekali-kali yang sombong ya. Naon sebabna atuh kula ti leutik di dieu maca sholawat jeung almarhum abah teu kudu nara teu pernah kula mah bener. Henteu pernah nalar eta ngan unggal malam Jumat ngadengekeun malam Jumat kula malam Jumat terus-terusan sholawat maca berzanji atuh talar sorangan. Okos urang ngadengekeun khutbah, khutbah teh eta deui eta deui eta deui eta atuh talar. Khutbah Jumat atuh dipake mah henteu ngan talar. Tuh, teu talar. Lantak teu pernah nalar ngahajakeun kula mah bener, teu pernah ngahajakeun nalar gitu, tapi ka talar batur nu salah nyaho kula mah. Ai kula mah nu salah ulah salahkeun kula. Segala marhaba segala teu pernah nalar ngahajakeun ngan kulantaran ti leutik baca sholawat jeung berzanji jadi inget bae terus Masya Allah karim. Geus barang ka belah dina, oh indah amat ieu berzanji. Masya Allah dibidahkeun Muhammadiyah ku versi teuing urang nyaho berzanji nyaho naon kitu ngaranna kaayaan Kangjeng Nabi, sejarah Kangjeng Nabi ti berzanji nyaho kitu naon mukjizat-mukjizat Kangjeng Nabi teh ti berzanji atuh geus nikmat jasa. Ya Allah, urang macam mukjizat bae balik manggih mukjizat. Yeay, itu teh lain mukjizat semua. Sakitu maca doang orang dijemput diantarkeun haju urang dibere berkat eta kan eta makna mukjizat pohara ka urang eta. Kok Haji Pudoli mah kebeli mobil eta mukjizat eta pohara jasa Masya Allah karim. Hei pohara. Mantak sing ada eta mah kudu disuhun teh mah. Gua berzanji kudu disuhun. Mun Haji Pudoli nyuhun berzanji, bud kunaon eta disuhun? Iya iya Masya Allah mukjizat kebeli mobil ya. Aduh Masya Allah kudu mah di minyak bisikan mukjizat eta. Dzalika yatba'u ala qulubil kafirin. Sakumaha nu baheula teu iman ka para nabi, ka para rasul, padahal mah dibere mukjizat neuleuh jeung hadir tapi tetep bangkawala. Kunaon eta? Diceplok ku Gusti Allah hatena, diceplok, dilak, dicap ku bangkawara bangkawara. Sakumaha umat nu baheula hatena dicap diceplok teu daek iman, yatba'ullahu ala qulubil kafirin. Allah ge nyecap, Allah nyek nyeplok ka hate-hatena nu kalalapir salilana kuari di Amerika lain teu nyahoeun kana dongeng-dongeng Kangjeng Nabi, di Inggris lain teu nyahoeun informasi geus akurat jasa. Kuari mah informasi geus lain di surat kabar, lain di majalah bae geus di Twitter, di segala rupa geus aya satelit ditampung kuari mah di satelit, di awang-awang kuari. Urang tinggal mukaan bae dek nyaritakeun sejarah ti mimiti Kangjeng Nabi Adam datang ka sejarah Kangjeng Nabi urang, wali-wali nu baheula araraya, berikut kitab-kitab dah. Urang kuari mun hayang kitabnya, hayang kitab, hayang nyaho kitab Zabur tinggal diklik bae. Urang hayang kitab Injil tinggal diklik, berbagai bahasa-bahasa. Lamun baheula Kangjeng Nabi Nuh bahasana bahasa di Irak, Babilonia, Suryani, eta teh aya kuari mah tinggal dipencet tet keluar susu. Salah mencet. Hayang nyaho Irak nu kaluar eta bumbu. Kuari mah deuk naon? Ti mimitina teh baheula nama Kangjeng Nabi Nuh teh bahasana Suryani di Babilonia. Kemudian kebelah dia aya nu nyararaba umat-umat Kangjeng Nabi Nuh teh ka dieu, ka Israel, ka dieu, ka Yordan, kebelah dituna terus ka Tajikistan, terus ka Maroko, campur jeung jelema-jelema urang dinya, berbeda bahasana, bahasa Suryanina leungit. Kos urang bae kuari, urang di dieu bahasana Sundanya, mbak ka Jakarta urang berubah bahasa jadi bahasa Betawi. Kemana aja lu, lagi ngapain aja, aneh ente, aneh ente. Jakarta kan gua itu. Weh, aya di Jakarta itu sok sararombong, mun balik di Jakarta harus sombong. Orang Sulawesi balik ke Jakarta aju ka ditu ka imahna ka lemburna aju sok sombong. Ya antara mana aye? Waduh, sombong biasa. Kan dikurangan-kurangan orang Jakarta mah, lamun sudah jadi udah. Gitu kan, dikurangan-kurangan coba ge orang Jakarta mah gitu. Kulantaran sombong jasa ieu orang Sulawesi balik di Jakarta sombong jasa. Urang ditu ge hayang nurutan urang Jakarta. Beh, ngomongnya nah dikurangan sarua. Beh, aru atang ari akata udah ompong. Siapa orang Sulawesi? Nurutan ya lah. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, iya. Kadzalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Di urang ulah nyaritakeun di Eropa, ulah nyaritakeun di Amerika, ulah nyaritakeun di Australia, Asia kuari. Di Asia ge Asia Tenggara ka dieu ka urang si fitnah. Ieu ambalaya kafir jalain teu nyaho nyana informasi. Kafir di urang teh palalinter. Janyaho di Indonesia mah ulang mulut samulud muludan, komo di Jakarta mah nu mantak Ahok marah ge. Ulah nyaritakeun Muhammad Muhammad cak nyana. Marahnya na muludan rajaban, orang mah dimarahan dia terus wae sebab eta mah dipake ka cinta ku urang, dibidah-bidah terus wae, diharam-haram kajeun. Nah, eta meluapkan rasa cinta urang ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makin dibid'ahkeun makin gede-gede. Begitu aya Muhammad dia ngabid'ahkeun, di dinya aya jawara tukang ngaduk kotok. Mabok di nyana aya, ngaduk kotok aya, judi aya. Begitu ngadenge dibidahkeun, saha nu ngabidahkeunana? Tandingna aing, budak muludan kotok aing peuncit ku sia. Hebat jawara kan? Beres nyana muncit embe muncit kotok, wah muludan amprekan lantaran jawara nu ngayakun wah mena luar biasa. Beres muludan beli kotok deui. Enggak, saya mah muludan doang cek nyana. Ngaduk kotok deh, kotrek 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 kotrek. Eta mah Gusti itu jawara di urang. Nu sakitu ge geus alhamdulillah, teu meunang kasuat-suat di urang. Nah, ieu kunaon ieu? Kristen nu aya di urang teu iman ka Kangjeng Nabi. Yahudi nu aya di urang teu iman. Buddha, Konghucu dan lain sebagai kafir-kafir teu iman. Oh, yatba'ullahu ala qulubil kafirin. Diceplok ku Gusti Allah. Gek! Seakan-akan geus teu robah. Lamun urang nyeun kwitansi, kemudian make meterai, ceplok, jet, geus teu robah deui. Ketika aya perubahan, sidang menang urang sebab geus aya cap. Yatba'ullahu ala qulubil ka. Mentek urang mah henteu kazamanan Kangjeng Nabi, tapi urang iman ka Kangjeng Nabi, beuh ieu mahal jasa, seakan-akan urang mah kuari geus aya di surga Firdaus. Padahal mah teu kazamanan para sahabat, para tabiin teu pernah ningali kana mukjizat Kangjeng Nabi, teu pernah ngahadiran mukjizat Kangjeng Nabi, hanya dongeng-dongeng ti kiai nyaritakeun mukjizat, tapi nyulusup ka jero hate urang, urang iman ka Kangjeng Nabi. Sanggeus iman urang terus tuturuti ka Kangjeng Nabi sabisa-bisa urang, eta teh urang seakan geus aya di surga Allah. Masya Allah. Mantak urang muludan teh muludan keur aya di sorga, sebab nyaritakeun ahli sorga. Teu pernah urang teh karambanan kabarengan urang kazamanan ka Tuhan Syekh Abdul Qadir, tetapi caritaan-caritaan jeung ilmu aya. Urang cinta ka wali Allah lantaran Gusti Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Jeung hadis-hadis Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang wali nyulusup ka jero hate urang, komo mun nyaritakeun karomah-karomah para aulia Allah, urang cinta teu kabendung ku urang. Di bidah-bidah Wahabi mah apa itu? Wow, nggak bidah-bidahnya mah ka haul-haul Tuhan Syekh, ka haul-haul bangsa kajen teuing. Hanya urang nu nyaho, hanya urang nu ngarasakeun kacinta urang ka wali Allah. Geus bae urang mah sakitu bae di bidah-bidah sok ke di akhirat balap sia jeung aing. Sakitu bae. Ulah hese-hese sia ngabidahkeun. Geus sia aing mah aing bae dek cinta ka wali aing. Titik geus sakitu. Teu cenah beusi ka neraka, aing ge beusi sia ka neraka bego. Sia ngabeusi-beusi ka aing, aing mah lain ngabeusi-beusi deui ka sia. Leuwih ti beusi aing mah. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahd. Wa ma wajadna tumanggihan kaula nu agung kana lolobana manusia min ahdin tina nyumponan perjanjian. Urang teh baheula di alam arwah teh ditanya ku Gusti Allah, "Hei arwah, nun Gusti, alastu bi rabbikum, lain tak kaula pangeran anjeun?" Qalu bala syahid, sumuhun Gusti, abdi teh percaya bahwa Gusti teh pangeran abdi, abdi nyaksian. Hei, rek nurut maneh ka kaula? Sanes nurut deui atuh Gusti, ja Gusti teh nu nyiptakeun abdi. Moal maksiat. Baja abdi kudu maksiat. Nyahan maneh diparentah naon teh bakal nurut. Beuh Gusti, buktikeun ku Gusti. Di mana abdi engke ke alam dunia kebalik deui ka Gusti deleukeun abdi mah moal maksiat saeutik-eutik acan. Hei atuh, tah eta janji urang baheula di alam arwah. Terus dikaluar-luarkeun ku ari. Tek, Ahok teu iman. Si siang-siang malingseng teh. Cinglu teu iman. Insyaallah stegwan teu iman. Lupa jasa. Si enci teh ariwat. Eta kabeh kan teu ariwat. Nah ieu, nah ieu lah. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahad. Teu manggihan kaula nu agung kana lolobana manusia nyumponan perjanjian. Yauma akhdhil mitsaq dina poean jarangji baheula dengan ucapan qalu bala syahidna, abdi teh nyaksian percaya bahwa Gusti teh pangeran abdi teh bade ngalaksanakeun sakumaha tugas-tugas ti pangeran. Mangga Gusti, tapi geuning bukti nama henteu. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahdin. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin. Di alam arwah baheula urang janji qalu bala syahidna. Urang kuari alhamdulillah akur. Cek Allah Islam, Islam inna dina indallahil Islam. Salat alhamdulillah. Sanajan subuh jam 7 Allah mah dini. Tetep kodoan kodoan kodoan. Malaikat ge wah si mah kodo deui ka jeung kumaha ge. Oh masalah geus lah. Tah eta. Tidak puasa alhamdulillah puasa. Zakat, zakat, haji, haji malah di Indonesia mah munggah haji teh antrina luar biasa. Sadunia paling antusias haji Indonesia. Pakistan ini dua Indonesia pohara jasa datang ke kuari duit sabara triliun beureun lantaran nungguan anak urang kuari ti 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, 23 tahun. Beuh lain lalagaan. Berarti antusias jasa kan. Pohara. Geus kajian pae ge aing geus daftar mah masalah geus cenah teh. Heuh masalah. Eta kan sangat antusias. Berarti kan ndek ngabuktikeun qalu bala syahidna. Ih, mantak ieu nu mantak darek ngaji ka dieu kunaon? Baheula janji abdi bade percaya ka Gusti, tur abdi bade ngalaksanakeun aturan-aturan Gusti. Abdi bade ngalaksanakeun aturan Gusti teh kulantaran kudu nyaho, abdi teh hayang nyaho, mantak ngaji ka dieu. Tah ieu teh urang kuari ieu keur di sorga ieu. Ngan mah nya di sorga aya tukang wuduk sagala. Aduh Gusti, ya tukang uduk, tukang sate, sorga kos kitu amat sih. Maknana urang teh keur aya dina sorga. Sebab naon? Sesuai jeung janji urang baheula di alam arwah. Ngan lolobana wa ma wajadna li aktsarihim min ah. Tah nu neuk ngabangun Sumarekon di dinya eta teh nu jalir janji ka Allah. Nu geus jelas-jelas perumahan di ditu eusina Kristen kafir-kafir maluyum mayoritas eta teh anu jalir janji ka Gusti Allah. Tah Kristen nu ambalayah di urang, Yahudi nu ambalaya eta nu jalir janji ka Gusti Allah teu kejeun teuing hege. Sakayang nyana geus nu penting salametkeun urang sing hade. Niat urang, tekad urang, ucap urang, awas. Ulah datang ka tergelincir tina relna, salametkeun. Wa ma wa wajadna aktsarahum lafasikin. Jeung sanya-nyana wajadna kaula manggihan agung aktsarahum kana lolobana manusia mah oreng lafasikin. Nu lolobana mah berarti mayoritas manusia fasik. Ieu cak Allah. Lolobana manusia teh jalir janji cak Allah. Lolobana manusia teh horenganan fasik cak Allah. Kuari mah sa Tangerang we, sa Kabupaten Tangerang aya sabara kecamatan, satu kecamatan aya sabara desa, sadesa aya sabara RT. Berarti umat da kaitung sa kabupaten teh aya sabaraha umat Islam. Kuari eta umat Islam teh anu belajar dina kaislaman aya sabaraha, sanggeus belajar dina kaislaman anu make aya sabaraha, anu sok salat konsisten aya sabaraha, anu sok zakat konsisten sabaraha, anu salat nage khusus sabaraha. Barang dihitung-hitung sa kabupaten oh hiji-hiji acan aya anu khusus hiji dua mah meureunnan. Anu salatna alhamdulillah cirina di Cikupa masjid dibangun, di Belaraja masjid dibangun, di Sepatan masjid dibangun. Eta kan ciri berarti aya nu salat. Sanajan subuh mah subuh nu azannya na, nu qomatnya na, anu berjamaahnya na make sapeker di kesulobaan. Bismillahirrahmanirrahim. Cek masyarakat lobaan ya pas barang di dalam nyana kene. Ya Allah, ya Rabbi borongan. Eta di mana cenah kiai moal bejakeun lah. Itu bae pokona mah tah. Gusti Allah. Horeng bener ieu. Wa iwajadna aktsarahum lafa siki. Urang mah ulah ulah kasupeun ka ayat ieu, urang nu kaluar tina ayat ieu. Lamun Allah ngajelaskeun lolobana jelema jalir janji urang mah ulah. Lamun lolobana manusia adalah fasik urang mah ulah. Mudah-mudahan urang ditetapkeun iman Islam, dikuatkeun iman Islam sehingga iman Islam urang kabawa maut di akhirat urang disalametkeun ku Gusti Allah, diiringkeun bareng jeung para ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Dibarokati Ummul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kalawan sebab Kangjeng Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam lama kutila samangsa den patenia Zakaria dan bunuh apa sabauna alpan 70.000. Wa kutila lan den bunuh bisababil Husain kalawan sebab Sidina Husain sabamiati alfin apa 700.000 agama gola atawa kaya oleh ngucap ya Rabb inta wis tutug ya gaul waral hafiz. Lalu diriwayatkan sapa Ki Hafiz Abu Nuaim kuni Ki Abu Nuaim annal fasaqata satuhune pirang-pirang kang fasik lemah qatalu iku samangsa mata ini ya fasaqo Ali al Akbar ing Ali al Akbar wa labal Husain tegasana ke Sina Husain talabu Zain Abidin maka nyupri ya fasaqa ing Ki Zainal Abidin alladzi huwa 'ala al-asghar kang ya Zainal Abidin iku tetep ingat hese kang cilik liyaqtuluhu depen eta ngabunuh ya fasaqahu ing Zainal Abidin fawajaduhu maridan maka nemulah ya fasaqahu ing Zainal Abidin ingkang gering fatarakuhu maka ninggal ya fasaqahu ing Zainal Abidin wa kana ummuhu lanana apa umur Zainal Abidin hina kutilu waktune wahina qatalu akhahu waktuna mataini ya fasaqahu ing dulure ya Zainal Abidin 13 sanatan ikut 13 tahun sumanhum qatalu kali-kali satuhuna ya fasaqah iku pada ngabunuh ya fasaqah hu ing akha ba'da zalika ing dalam sausene mangkono mangkono ing dalam sausene mangkono talab bimuddatin ngalawan samasa wa hamalu rasah lan pada naranggung lah ya fasaqah ing sirahe akha ila Misra maring negara Mesir bi masyari ing dalam kubur kang enggon atau kang mati syahid ya akha qariban dari parak min Mujratil Qal'ah saking Mujratil Qal'ah min Nil Misra saking Nil min Nil Misra kama raituhu kaya barang kang ningali sun hu ing maktuban ingkang tulis ada gabrih ing atase kuburan akha bi khatin green kalawan tulisan kang dingin. Nuluykeun caritaan tentang pembunuhan Sidina Husain anu terus disaksa ka putra-putraan. Etik ye diriwayatkan bahwa seenyanya kalakuan dibunuhlah sabab terbunuhna Kangjeng Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam. Waktu dibunuh Kangjeng Nabi Zakaria anu milu di satu kangenna dibunuh deui 70.000 manusia ahli Allah, Masya Allah. Wa kutila jeung dibunuh bisa babil Husain ku sabab Sina Husain sabumiati alfi 700.000 manusia anu dibunuh deui. Soal pembunuhan terhadap ahli Allah teu aneh jeung teu pernah mundur ahli Allah. Urusan maut geus jadi biasa. Nu mantak di Irak mah, di Irak teu aneh berjuang teh. Urusan eleh jeung menang lain urusan urang, nu penting berjuang. Geus teh gimbir urang Irak, bangsa Irak, Iran, Persia teh negara-negara kuno ti baheula. Agama gola intah. Waral Hafiz Abu Nuaim, Kiai Hafiz Abu Nuaim nyarioskeun anal fasaqata sanyana jelema-jelema anu buang kaware nu pararasek. Begitu manehanana ngabunuh Ali Al-Akbar, putra daripada Sina Husain. Sina Husain gaduh putra ngaranna Ali Akbar, kuburanana di Iran. Ali Al-Akbar, aya Ki Ali Murtado, aya Ali Akbar, aya deui Ki Tuse Fadl. Itu muh makam nu rame di Iran. Wah, raja. Jelema-jelema nu pararasek neangan nadina yeuh ngaranna Zainal Abidin. Nu harita masih keneh leutik keneh, maksudna mun aya dek dibunuh teangan disaksak Zainal Abidin. Kapanggih Zainal Abidin teh pawajaduhu, cuman keur dibere muriang panas. Ngahodhod Zainal Abidin teh kulantaran muriang pataraku diantep ditinggalkeun. Harita umurna waktu jelema Bangkawarah ngabunuh dulurna yani Alil Akbar, Zainal Abidin mah umurna kakarak 13 tahun. Diantep anu mantak ieu thariqah teh Kangjeng Nabi, ti Kangjeng Nabi ka Sina Ali, ti Sina ka Sina Husain, ti Sina Husain ka Zainal Abidin. Kadinya jalurna kadinya thariqah nu moal basa dunya kitu bae. Malaikat Jibril, Gusti Allah, malaikat Jibril, Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi ka Sidina Ali, lamun anu kitu ka Sidina Abu Bakar aya, Sidina Ali mayoritas, Sidina Ali, Sidina Husain, Sidina Husain, Imam Zainul Abidin. Eta Imam Zainul eta tah, Masya Allah, nu nyana salamet sebab harita waktu keur diberono dibeakeun kabeh zuriat Kangjeng dibeakeun manehanana muriang, berarti muriang teh aya manfaat. Muriang aya manfaat dah. Okos duka mari ieu teh kapal saurang teh teu kaluar kapan pasporna nyana mah teu bisa. Nah, begitu nyana teu bisa kan marah nyana. Wah, Kenapa saya marah sedangkan bisnis? Begitu teh kaparagak, alhamdulillah. Berarti kan eta paspor teh keluar teh geus alhamdulillah. Sarajeng nu ojol teh, nu ojol sarua bae. Aturan mah nyana kulantaran nyana mah atuh di ojol baik bae tuh, maneh bae tuh. Korsi di ojol nyana mah teu berangkat. Dat, berangkat. Terjadilah kecelakaan. Nyana alhamdulillah hadena ojol. Tuh kan gitu. Dibantak urang ge ulah sok bingung, eta geus aya rahasia Allah. Lamun urang boga kabogoh anu geus janji sehidup semati, kemudian kabogoh urang dibawa batur, delekeun aya hikmahna ge di satukangeuna. Ulah sok marah, naon hikmahna? Horenganan stres. Tah lain hikmah mamala. Aya hikmah, dok keur carita doang. Aduh, sia kunaon ngajang jauh amat. Bogoh dibawa batur, selehan amat. Nah, kunaon itu tadi susul? Geus lah, wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Geus teu aya teu upaya bae lumpat ka dinya. Bagus teh geus. Saya mah kumaha Allah bae lah, geus takdir Allah. Pasti aya rahasia di satu kangenan. Nih, lalaki kos teu boga peler bae. Lah, geus kajeun dah peler mah aya ieu. Anjeun teu ka mamana ku aing sok dicekelan we ge peler. Aja sih teu marah, geus moal mah geus aturan ti Lauhil Mahfud berarti geus. Luhur ya budak ya luhur. Luhur ya budak ya luhur. Jadi ledek naon ge terus bae sabulan 2 bulan setahun bener aya ceng. Anjing bangun ieu jam boga pamajikan encan. Yuk milu ka ditu. Ka mana? Ka imah adi teh. Aya naon? Henteu, ayo bae ka ditu. Ayo ka ditu. Daek kaceng tadi dia sagawe-gawe bae kaceng. Oh, teu teu naon tuh gawe-gawe bebersih juku taman beres. Sebulan 2 bulan 3 bulan aya anak nang ngicepan. Nah, mungkin inilah rahasia Allah. Weh, atau Allah mah nyieun rahasia babari jasa. Ya emang kumaha gitu. Terus ka dieuna main mata main mata main mata main mata adalah panah asmara menembus. Weh. Aduh, tanya ku bapana, "Neng, hei Neng, kumaha mun dikawinkeun ku abah?" Ka saha? Aya abah boga pilihan. Saha abah? Anu-anu ah embung gitu. Oh, eta embung mah moal maksa abah mah. Aya deui menang sabulan aya deui nu hayang ka Neng, nu hayang ngalamar saha? Anu embung. Geus tilu embung bae. Aya Neng sih ieu embung bae hayang ka saha? Itu. Masya Allah, cak bapana, dibabawa sia ka dieu ku aing tidak bebersih, dibayar ku aing horenganan horenganan. Waduh, buaya makan tanaman. Tapi beureun geus rahasia Allah geus lah, bapak geus ridho bae, nu penting bahagia bae tuh sia rumah tangga geus masalah geus nggak apa-apa, nu penting bahagia lah di dunia ieu jamal kebal jan sia kadeulna ku aing salatna bagus, baca Qur'anna bagus lah tuh di dunia ieu ieu di abah ge jamal beak geus lah pokona mah tah geus kawinkeun. Tuh itu rahasia Allah tuh inditna dibawa ka bogoh nu itu tunggu aya rahasia di balik udang. Weh, Masya Allah dari pokoknya mah geus nuhun urang udah rahasia Allah asal urang sadar aya kayak aya urang ngan kurang sadar doang urang ulah mun aya musibah. Nah, sodmatil ula tanu dideuleu ku Gusti Allah. Sodmatil ula teh begitu begitu musibah datang eta nu dideuleu ku Allah. Urang diberi penyakit sodmatil ulana sabar di Allah ieu teh sadar mah masalah ngan ti Allah sadar urang teh ka eta teh sodmatil ula Allah bakal naikkeun derajat. Urang lempang ya, begitu urang lempang ditajong boblok ka batu teh neuleuh meureunana. Cak batu emang aing nyirahan neuleuhna. Jadi berarti balik itu neuleuh. Sia kunaon nyarekanana aing cak batu. Eta sodmatil ula urang ngarasula teu bagus. Tapi lamun urang ditajong, Masya Allah, alhamdulillah Allah najongkeun nan jempol ieu ka batu poe ieu. Geus Allah naikkeun pangkat. Ieu eta sodmatil ula, muriang urang ieu. Bos, ka anu ka anu ka anu anu geus rumah sakit anu geus rumah sakit makan geus ka Singapura geus bebeakan kakarak sabar kieu. Nah aja nah, emang teu berobat lah geus sabar bae lah nya geus kumaha Allah bae. Pan ieu kakara kadengen ku ba Allah, deuk naon deui atuh geus beak sagala cek. Tah eta mah teu direken mah geus kitu mah teu direken ku Allah. Jadi sadmatil ula nu direkenna teh pertama kajadian. Masyaallah. Tah lamun urang boga kabogo, segak ku batur dikawit. Alhamdulillah. Bisa nyebut alhamdulillah. Iya tuh geus dang Allah. Geus dang Allah geus kumaha pasti aing kajian ku kumaha ge digantian ge ku Allah. Ya, aing mah geus yakin biasa. Bener menang satahun teh aya. Saya can kawin ya, yuk kalau murain. Dengan atuh sugan bae ngaranna ge manusia nyareat-nyareat aing bae leumpang. Hayu atuh berangkat nyana milu ka lembur nyana. Masya Allah didinya aya nu tas tinggalkeun ku salakina. Yeay, aya jahe. Masya Allah, imah boga, mobil boga, perusahaan aya, wih mantep. Geus lah, geus masalah geus. Sia daek ka dieu. Masalah geus. Barang dihitung-hitung umurna 55 tahun. Sia daek we kajeun lah, sugan pendek umurnya na. Prak angel kapaeh deui. Ngan itu urusan waris batu Allah nu ngatur. Ngan dibalik eta masih aya hikmah, aya hikmah, aya hikmah. Ye, pokoknya Allah mah kitu bae. Nah ieu Imam Zainul Abidin muriang teu dibunuh kuari wali-wali Allah nurus ka Imam Zainul Abidin sadunia kabeh diburiangkeun ku Allah selamat. Masya Allah karib tuh. Urang ge lamun urang merenung ka muriang urang, kurang muriang dibere leuleus di imah bae kuari mah terus di imah diajak ku babaturan ka diembung ka ditumbung lantaran boga penyakit leuleus hese kurang gairah. Secara zahir mah karunya, secara batin mah nu biasa nyana adur-aduran maksiat jadi henteu, nu biasa nyana adur-aduran obrot jadi henteu, nu biasa teu ibadah kuari mah jadi imah bae ibadah, nu biasa na tilok maca Quran kuari mah di imah gawe maca Quran bae, bahkan tasbih naga lain hiji aya 10 di dinya dipake mah tilok. Tuh kan aya rahasia, urang teu paham rahasia Allah, endek ngabalikeun Allah ka dirina, aya nu ku gagah, aya nu ku ilmu, aya anu ku dunia, aya anu ku muriang. Eta mah urusan Allah. Urusan Allah mata kurang teh kembalilah ke Allah ditingali hikmah-hikmahna. Masya Allah. Cuman orang bodoh, hanya wali-wali Allah nu nyaho. Wali Allah mah nyaho ieu muriang kitu maksudna. Ieu sugih ieu maksudna. Ieu teh boga jabatan ieu maksudna. Artina maksud teh aya anu cilaka, aya anu bahagia, geus nyaho wali mah nyaho. Diberenya oh ieu ku sebab jabatan bakalna cilaka, oh ieu ku sebab sugih bakalna salamet, oh ieu ku sebab susah bakal salamet. Nyaho tah aya nu sugih nyalametkeun, anu sugih nyilakakeun, susah nyalametkeun susah. Ha dibere terbuka ku Gusti Allah, wali Allah mah plak ngan teu meunang nyana ngomong secara tasreh paling kinayah-kinayah sebab lain nabi. Nah leutik keneh ngan alladzi huwa 'alal asghar maksudna nek dibunuh tapi kulantaran muriang henteu, maka harita umurna 13 tahun. Summa innahum gadalu, dulurna mah dulurna Ali Al-Akbar dibunuh. Nah sanggeusna dibunuh sirahna dipotongkeun sirah ceger biadab da urang luar negeri ulah aya cek nyala turunan Kangjeng Rasul supaya putus disikat habis. Eta sirahna dibawa ke Mesir himasyadihi ghariban min majratil gal'ah di kuburan para jelema nu maut syahid min Nil Misra aya dinya deket min majratil qal'ah kina bengawan Nil Mesir. Sakumaha nu ku kaula cek musannif ningali tulisanana ala gobri bi khatin qadim, tulisan anu baheula aya di Mesir bengawan Nil, kemudian kabelah kitu non kana kidul tadinya aya itu kuburan masyad. Masyad tempat-tempat jelema nu maut syahid di dinya di kubur. Oh urang lamun ningali pakuburan di Mesir ahli-ahli Allah pohara. Di Mesir mah geus pohara, ngan kapohara ada tuh pohara di kotorna di pohara jasa sampah di mana-mana. Eta urang ziarah ke kuburan Imam Syafi'i, belah dieuna teh jajalenan Imam Waqi. Ziarah cukup di jalan bae, lain lantaran kotor na pohara. Ahli Allah teh, ahli Allah loba jasa di Mesir, tapi kuari teu terurus. Bentukna mungkin keur bentuk demo. Eta di Al Azhar, di Al Azhar ambalaya sampah-sampah. Meureun ku sebab ieu teu satuju jeung pemimpinna keur diantep. Bo atuh dibersihan mah gampang di Mesir mah. Sadaekna ditut lapangan dibelum dan lain sebagainya. Bentuk demo.